Ungeun ka masjid salaki teh beresus. Salaki ka masjid dibere susu engko kumaha? Batur mah ngagari di kamar masjid ieu bapak dia. Ibu-ibu teu kudu sasapu henteu, teu kudu ngepel, teu kudu nyeuseum. Teu kudu faktana mah ayeuna mah nu ngepel ibu-ibu, sasapu ibu-ibu, ngasuh budak ibu-ibu, nyusuan budak ibu-ibu, nyusuan ari bapak-bapak di dieu sok nyusu osok. Oh batur ge osok. Si itu budak molohok ngarti teu neng. Padahal eta kabeh kewajiban bapak-bapak. Kurna mah nu sasapu bapak-bapak, nu ngepel nyeuseuf ge, ngasuh budak, nyusuan budak. Mun disamper pangajian alasan nyerisang tecaraka ti ketokan gutak kegitak si gajal mah aya anu edan nu make tiung naon kacida ari kana wajah sagala ditapel, kana wajah sagala diterap, hayang glow make skin biwir berem-berem wajah glowing punduk hidung bujur budug nu nyarande biasana eta teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam, daun tales, ngajawab salam nameni kompak. Daun kentang lesi dan kana ruas ping hutang ala salam teh kobari kulak dosa iya tu makna muncul urang ci saat mah nu jawab salam teh didaruakeun sing panjang umurna amin wa amina gengan 10 urang nu ngajawab salam panjang umurna amin sehat amin loba duitna amin lungan tarang kolomba hutang amin pakari amin ciri gede sorangan sakali deui wios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Alhamdulillahilladzi amarona bis-shalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'al huda ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, la ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwata illa billah. Faya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah.
qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim lahum qulubun la yafqahuna biha al-ayah sadaqallahul adim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil Allahumma rabbi shlahli sadri amin wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim. Puja anu jadi panghias rasa ayu urang sami-sami sanggakeun ka zat Allah azza bantuan azza. Puji anu jadi panghias hati hayu urang sami-sami sanggakeun ka zat ilahi anu parantos nyiptakeun urang istri anu cantik lir ibarat bidadari katempo di tukang anu geus 5 kali nyang hunjar bari nyarande eta biasana geus nini aya nini aya sing tarik nini aya keun bae nini ge nu penting boga KTP naon kolot tapi pulen aya nu nyang hunjar aya nu nyarande anu emok bang emok aya piraku aya nepi ka peuting kieu. Salawat sinareng salam mudah-mudahan salawasna dikocor gelontorkeun ka junjunan alam buktosna baginda Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi. Salawat anu kadua kalina mudah-mudahan dicurah limpahkeun ka para kulawargina ka para sahabatna tabiin sinareng tabiatna mudah-mudahan dugi ka urang sada salaku umatna sing kengengkeun syafaah di yaumil amin ya Allah ya rabbal hormatan sim kuring nu paling utami para kasepuhan para alim ulama wal juama wabil khusus sesepuh di kampung di desa ketua MUI para ajengan para ustad para mubalighah nu sami-sami sumping di tempat anu mulia ieu mugi-mugi aranjeuna guru-guru urang sadayana ku Allah diparanjangkeun yuswana amin. Kurang kompak amin age komo ece belah gigir kunaon teh amin ceuk terlambat amin age ece ari ece butuh teu kaajengan sing tarik ari urang prayogi teu kaajengan atuh prayogi kacida pertarosan sakali deui ari urang nyaah teu kaajengan nyaah naon nyaah mere cenah naon saking kubutuhna urang kaajengan urang ketika rek hajatan tuluy hajatan eta rek acara pengajian cik saha nu ditayang sing jujur sing tarik saha nu ditayang rek ngawinkeun budak acara syukuran pengajian saha nu ditayang eta budak nu geus dikawinkeun hamil acara 4 bulanan syukuran pengajian saha nu ditayang tuluy 8 bulan eta rokna sabijil tengah peuting saha nu ditayang bidan ceuk saha ajengan sia ceuk ari di dieu orokan ka ajengan beki bertambah we tugas ajengan teh nu mawi doakeun para ustad para ajengan guru-guru urang sadayana mugi-mugi aranjeuna ku Allah diparanjangkeun yuswana amin ya Allah ya rabbal aparatur pemerintah sarumping araya aya saha wae anu sumpingna alhamdulillah sadaya aparatur pemerintah mugi-mugi aranjeuna sami ku Allah diparanjangkeun umurna amin ya Allah ya rabbal para panitia penyelenggara acara Isra Mi'raj sang baginda Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos berjasa luar biasa alhamdulillah tenda nu sakieu megahna panggung nu sakieu agungna luar biasa nepi ka keun dihareup ibu loba tatangkalan loba kekembangan kembang saha ieu dikadiekeun ya Allah ya Rabbana ya Karim luar biasa ieu susuguh ya Allah ya Rabbana ya Karim meuni seueur kieu meuni komplit alhamdulillah le mineral aya larutan aya jerukna aya
cai kopi wah cek saha aya lah aya cek di tukang teu katinggalian wah ieu teh makaning punten sim kuring teh unggal penting pangajian keun bae teu nanyakeun ogengan nu mawi nu palih pengker teu pati katingali teh geulis ting remek sabarang teu pati katingali ya teh naon margina socana kurang pati jelas ditinggalian kurang pati awas biasana cagerna teh ku Indo kobe cenah cenah teu biasa mun sakira-kira teu biasa dia naon doakan sadayana pemudah-mudahan pengorbanan para panitia ku Allah digentasan kalawan gentasan anu berlipat ganda amin ya Allah ya Rabbal satu acan diterangkan karena uraian pembahasan tentang Isra Mi'raj sang baginda Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sim kuring berendaros ka ibu-ibu bapak sadayana teraskeun ngaosna sing jujur teraskeun ngaosna mending panjang mending pondok panjang resep nu panjang resep nu pondok naonna astagfirullahaladzim pikiran geus kaditu kadi wae teh salatullah ala toha rasul salatullah ala yasin di Ciamis mah eta lagam teh dipake lagam si Bilqis ya Allah lindungi Bilqis ya Allah sayangi Bilqis ya Allah sehatkan Bilqis ya Allah jagalah aya si Bilqis nepi ka dieu itu nu di tukang ku naon can nyoraan bi sholawatan si gada lamun diganti ku cingcang keling bakal ngiruan kabeh ieu mah cingcang keling eta manuk manuk cingklengna blos ka kolong bapak satarna ari euceuk na naonan da raek pe diajak edan kobo aki-aki dihareup bari sorangan aduh karunya aki-aki eueuh baladna aki sehat alhamdulillah si aki menikah sep dihareup alhamdulillah ngan punten aki kasep kene salaki uing eling adulur kabeh ibadah ulajang berang peting ulah weleh bisina kaburu sadayana salatullah ala toha rasul salatullah ala yasin ari ngaji kudu jempe ulah bari ngorek aya anu ngorek HP sing jujur sing tarik aya anu ngorek HP nu make tiung naon hidung makan hidung kabeh sia tinggal eta komo malah hati berasare bisi ditewaku kelong sadayana salatullah ala toha rasul salatullah salamullah ala yasin salawe 25 mobil sedan warna hejo awewe zaman bisa adang dan tak bisa lebih parah iya mah bapak-bapakna belah mana iya teh rek nanya ke bapak-bapakna ting belah mana ayah nu kitu ayah meni kompak nu kitu ayah loba kacida ari kana wajah sagala ditapel kana wajah sagala diterap hayang glow make skin biwir berem-berem wajah glowing punduk hidung bujur budug nu nyarande biasana teh teh terjadi nyarande na salatullah ala
Toha Rasul Salatullah ala Yasin Ayasiki 25 dua hiji eta salikur lalaki zaman kadang resep pamajikan. Astagfirullah astagfirullah astagfirullah. Cek meni tegas-tegas teuing memang aya. Di dieu aya salaki nu resep ka pamajikan batur aya. Ari pamajikan nu resep ka salaki batur aya. Aura kasih aya. Inara Rusli aya. Si Jule aya Jule. Aya kabeh astagfirullahalazim. Bo sing jujur mun sakira-kira di kampung urang aya salaki nu resep ka pamajikan bat. Urang ganti ngaranna keuyeub saha? Saha? Ibu lamun ka sawah, ece remen ka sawah, sakali-kali tingali keuyeub. Mun keuyeub ke lempang, lempangna kahareup ti tinggalian, anak kagigir, betul henteu? Geus jelas-jelas di mah ge bogaeun pamajikan, pamajikan ge geul, pamajikan ge bahen, kalakah resep ka pamajikan bat, nu kitu ngaranna, sing tarik nu kitu ngaranna. Geus jelas-jelas di mah ge bogaeun pamajikan, pamajikan ge hayangeun di jajanan, ngadon sok aya jajanan pamajikan batur nu kitu ngaranna. Geus jelas-jelas di mah ge bogaeun pamajikan, pamajikan ge hayangeun di bonceng, ngadon sok ka bonceng pamajikan batur nu kitu ngaranna. Ojek sia. Astagfirullahalazim. Pila ku ojek disebut keuyeub? Ari ece di dieu eling. Berarti ece isukan lamun rek ka pasar cicing dihareup keur megat naon. Allahu akbar ya Rabbana ya Karim. Astagfirullah. Eling ece. Memang di dieu ibu aya salaki nu resep ka pamajikan batur aya. Nu make kopiah naon? Hideung salaki uing sia. Astagfirullahalazim. Menit teu sopan Pak Ustaz Aceng di dieu mah geura ti dieu poksang pisan. Di dieu memang biasa poksang biasa. Sing tarik di dieu biasa poksang biasa. Di dia biasa mau balik mun pangajian tara dibere kopi geus biasa. Astagfirullah. Mangga ajangkeun ka carong ge. Bu, Bapak, tos bade jam 1 kurang 3 jam ngaji komo tos kaayaan ieu teh bulan Sa'ban tos sanes Rajab dan tentos kantun sesa urang dipersingkat hapunten bilih sim kuring soanten sareng pun bojo tos teu kiat nu penting singkat padat tepat engke bulang mawa ilmu manfaat ngan kana berkat wae. Urang samikeun dina ieu judulna dalam rangka memperingati Isra Mi'raj dan imtihan, berarti aya murang kalih tadi penampilan leres teu. Mari kita tingkatkan iman dan takwa kita dengan sholat 5 waktu, eueuh tanggalan, eueuh tahunan. Berarti pinter panitia ieu sepanduk jang tahun hareup. Subhanallah, kun sae eta kreatif na panitia, dukat teu boga duit meureun. Irit. Berbicara tentang Isra, Allah nyebatkeun dina Al-Qur'an bahwa ayatna Isra Mi'raj teh liduryahu min ayatina. Allah bade ningalikeun tanda kakawasaan anjeunna. Mana matak bahasana ge min ari saur santri mali tabid sebahagian, berarti zaman kapungkur aya sebagian kakawasan Allah nu ditingalikeun. Naon diantawisna ka di Mekah ka Baitul Maqdis sawengi, kan itu tanda kakawasan Allah. Teu mungkin cek urang zaman harita. Makana moal liren Allah nyebatkeun atawa ningalikeun kawasaan anjeunna. Sing emut ibu, bu, bapak dina lapad atanapi dina ayat Al-Isra ayat eta ayat hiji
lapan masjid ku Allah didua kalikeun. Subhanalladzi sakali asro, sakali biabdihi sakali. Tapi ketika Allah ngobrol masjid, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, berarti Allah ngawartosan ka urang kade perhatikeun masjid. Ayeuna aya ka kawasan Allah nuju ditinggalikeun ti kapungkur urang diajar mapai sejarah 2004 tsunami pas pergantian tahun, betul? Tepatna 26 Desember tsunami Aceh, ratusan ribu jalmi leungit, puluhan bahkan ribuan rumah hancur, gedung-gedung bertingkat rata, jalmi seueur korbana dugi katerniang tsunami Aceh 2004. Bu, Pak, diantawis korban-korbana, diantawis bumi nu halancur seueur sanes hiji sanes dua ratusan masjid anu di bibir pantai seolah teu tersentuh ku ombak tsunami nu dahsyat. Aya masjid masih keneh aya. Situ gintung jebol, ternyata ratusan bahkan jalmi seueur korbana di mana teh di Tangerang harita dina pas jebolna situ gintung aya masjid di tengah-tengah cai seolah teu tersentuh ku jebolna banjir bandang. Seueur ka kawasan Allah geuning masjid wae disalametkeun, bahkan tingali ketika menjelang akhir bulan tahun 2025 aya seorang anak muda bernama Arjuna rek asup ke masjid kalah diusir bahkan disiksa lebih parah, dibunuh di masjid. Budak umur 20 hiji tahun dibunuh di masjid di Sumatera Utara. Keun we disebatkeun ge ibu teu diengkekeun ku Allah, Sumatera dilanda banjir bandang, betul teu? Ribuan jalmi leungit, puluhan bahkan ratusan rumah hancur, tapi beberapa masjid bahkan ratusan masjid seolah tersentuh ku banjir. Linuriyahu min ayatina, Allah ningalikeun ka kawasan anjeuna ceuk Allah kade ulah bahasana ti manal masjid ilal masjid, geuning kunaon henteu minal kebon ilal kebon, geuning kunaon henteu minal sawah ilal sawah. Allah nyebatkeun minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, berarti makmurkeun mas, betul tuh? Supaya naon? Alladzi barokna, supaya orang hirup berkah. Jalmi anu aya haulah di saputreun masjid ku Allah diberkahan. Lumawi hoyong Cisaat, ieu teh Cisaat leres, Sukatani leres, hoyong berkah sok makmurkeun masjid. Ulah dugikeun kana udzubillah masjid kosong, bapak-bapak tarasol, ibu-ibu tarasol, budakna ge taraso, eta keluarga kompak dina kagorengan koplok-koplok sanaon-naon geus koplok. Do ayeuna mah masjid eleh ku HP terus teu digerowan ku masjid, hare-hare digerowan ku HP rariweuh. Da serba online ayeuna mah, aya ojek online disingkat ojol, game online game mall, judi online jud, bantuan atuh judi online, judol, ojek online, pinjaman online, kontrakan online, cik sing bener atuh ibu ngomong teh, karena kadinya wae atunya. Teraskeun ieu teh naon? Serba online. Budak teh ngahargaan keneh ka HP. Diperhatikeun hudang saren nu dioprek, arek ulin nu dibawa kamana-mana selfie. Itu
rek dan selfie jalan-jalan arek dahar oge maknya aing halo cek saya lagi bebeten guys lapor weka mana-mana ge yang berlalu soba abu astagfirullahaladzim apalan kan ukar itunya bu lebih kaitan naudzubillah aya inungna anu keur dirawat di rumah sakit di kemitan ku budakna da eta ngoprek we HP inungna keur sakarat cekrek dipoto hai guys inung aing sakarat kakolot ngalau ka inung nyarek ayangna minta du eta budak kudu dicek cekal sirahna nya dicekek sia galak orang cisaatnya budak ngeprek HP dicekek cepeng sirahna ku ibu wapatahan ku bapak sabab budak adalah titipan ti Allah amanah bu ti Gusti bakal ditaros ibu bakal ditaros bapak budak sok diwurukan apa tara diwurukan kuduna ku ibu tauhidna pikihna tasawufna fardu ain ta kewajiban indung bapak ngawurukan teu bisa abi mengawurukan titipkeun ka ustad titipkeun ka ajengan agar budak masuk aukulin wae balik wae ke pasantrenkeun sina apaleun kumaha capena jauh tinu jadi kolot sina apaleun kumaha ngargaan kanu jadi indung bapak ternyata capek geuning ngurus teh capek nyeuseut teh apaleun budak di mana di pasan pok teh di pasantren mah budug cenah aya nu ngobrol kitunya ibu bapak pun teu sadaya santri budug henteu sadayan jeung deui santri mah dina budug-buduge barorok manya aya budug barokah kumaha hejo teh barokah barorok we budug mah masantren bud ajenganna ge bunga astagfirullah ieu ka ajengan geus jebut budug ibu yang barokah mah lain budug atuh nya rajin ibadah daek ngaji saya amalkeun ibu teh osok pangaosan alhamdulillah pangaosan teh capek-capek ge urang teh tunuh ini ka pangaosan bisa barisa sasarengan neangan ilmu ngaji barisare sasarengan neangan ilmu barisare komomun sarena peuting poek beuki poek sieun loba jurang tiga jurig di mana aing teu aya di Cisaat loba jurig gitu jurang dirinya bisa ti gurawil tadi ge munurna mobil sieun ti juralit komo pangaosan teh pinuh ku ibu-ibu lobaran ranjau kamaksiatannya randa wae di dieu baranda Kang ajengan aceng seueur randa di dieu keun wios ibu randa ge nu penting ngeureuyeun ngaji PDKM lo baranda ngeunah cenah kumaha randa ngeunah ngeureuyeun ngaji randa ngeunah kumaha supaya teu loba teh randa ngeunah nu boga salaki jurungkeun sing daekeun nyantri ece kana nyandung we can nyandung ge ibu geus begung aing ko geus nyandung ya kumaha ngaji teh jadi kieu nya keun we ngaos masing enjoy kudu loba sedekah ngaji loba seuri ieu kumaha aing teh canaon saur majalah The Times terang majalah The Times
nu berbahasa Inggris itu disebutkan bahwa lamun orang enjoy senyum itu saraf motorik wajah itu bakal terbentuk untuk menunda 70% penuaan. Singkat cerita mah nu gembira keur ngaji teh senang kieu we padahal loba kariweuh seseuri eta teh awet ngora kitu. Lamun keur ngaji batur seuri haha ieu mah baud we kieu batur mah haha ieu baud mu tempokeun tereh modar eta batur mah seuri ieu baud we. Tapi seri teh hiji kudu aya penyebabna, dua kudu aya batur. Bener tak? Dalamun ibu ayeuna isu keur popoe sorangan ngan seseurian hareupeun sampayan. Eta ceuk pakuwu ge ceuk PDKM ti iraha karasana cenah eta. Laras kitu, Bu? Matakna keun we lah stres ge ibu-ibu puyeng ajenganna kawawa ge GR eta geus nyebut gelo ka ajengan teh nya tadi nyebut bodog ka urang teh ayeuna nyebut gelo tunuh teh Bu. Lamun ibu bapak tunuh itu wajar keur ngaji kieu tapi mun mau balik keur pidato tunuh eta teh kurang sare. Astagfirullah. Kang Aceng di dieu mah jadi ajengan teh kudu kuat mental. Disebut bodog, disebut gelo, kurang ajar cenah. Teraskeun ieu teh. Almar'atu imadul bilad, berkah itu dimulai dari perempuan. Tingali dina Al-Quran surat Ibrahim Allah nyebatkan Rabbana inni askantu min duriyati biwadi ghairi dizar'in inda baitikal muharram. Ngerti itu paingan molohok atuh. Ya Allah kami ninggalkan istri kami di hiji lembah anu eueuh tangkal, anu eueuh dandaunan. Padahal Mekah itu kapungkur itu adalah lembah ghairi dizar'in nu teu aya tangkal hiji-hiji acan. Tapi berkah seorang istri namanya Hajar tengah bantah ka suamina tara ngalaum. Dah dengekeun. Tara ngalawan ka salakina, tara Siti Hajar cek suamina teh teukeuh di dieu antosan kami rek nuturkeun piwarangan Allah, rek dakwah nyebarkeun Islam, ditinggalkeun istri jeung budak masih orok beureum keneh, teu kabur dipaparin roti sapotong ieu mah atuh sagala aya, dipaparin aqua mun urang mah cai ngan setengah botol, teu aya tangkal, teu aya komo dugikeun ka toko supermat nu sanes kanten naon pasar teu aya. Tapi berkah istri soleha eta disebut alladzi barokna haulah Masjidil Haram sekarang itu adalah hasil karya peninggalan istri soleh. Tara ngalawan kasalak, tara molotot, tara nyarek, ungut-ungut we nya. Jadi amalkeun ibu wih kabumi teh kadu jadi suami teh sok khairun nisa'i imro'atun idan nadur tahassarotka. Tetep ku ibu, tetep ku bapak, itu netep na bapak kanu jadi ibu pahala nu luar biasa. Ditetep ku salaki teh kieu ieu mah ditepak ku salaki naon sia deuleu naudzubillahi min dalik. Salaki teh ulah dicarekan we ibu bisi stres. Dasar laki emang ngasarewa nya meureun puyeng eta teh. Mun puyeng salaki dibere bod miluan atuh. Dibere bod param teu daekeun dahar salaki dibere sop. Astagfirullah. Teu daek dahar bere sop buntut aja. Anu dibere sop tek di sisaat mah salaki dibere sop tek. Atuh ngabudah meureun sia salaki dibere sop tek. Balikan deui salaki teu daek dah beres sop buntut supaya boga pak naon tenaga energi bergizi bervitamin betul. Mun salaki teu daek gawe buat teuing kurang gizi, salaki teu daek digau bere pit
tam miluan salaki ngan males wae bere pit mungeun ka masjid salaki teh bere sus salaki ka masjid dibere susu kumaha batur mah ngagari di kamar masjid iya bapak dia wah sia budak jigang karti wae batur mah sarolat di masjid berjamaah imam jadi bere susu wihandai salaki teu daek kamas bere sumang da salaki teh kudu dikenyang nahaona eta dikendalikeun ece dikendalik supaya daek kamas rajin berjamaah semangat usah ekonomi nama salaki gede kan astagfirullah si Allah oh ya Allah gaji gitu teuing di baledog sia ku aku gede kanya ibu pan jadi kudu gede kanyut kumaha era atuh ku budak teu seueur tugas istri mah hiji muyakeun salaki tadi teh ku penampilan ku kasopanan dua wa ida amartaha atau atka mun dititah ku salaki tong sok ngalau tong sok nyarek api-api we ngoprek HP sok ibu teu seueur tugas ibu mah ibu teu kudu sasapuh henteu sok tinggalina kitab fikih taroskeun tu Pak Ustad Aceng ibu-ibu teu kudu sasapu henteu teu kudu ngepel teu kudu nyeuseum teu kudu faktana mah ayeuna mah nu ngepel ibu-ibu sasapu ngasuh budak nyusuan budak nyusuan bapana cik jujur atuh di saat jujurnya ulah bohongnya ari bapak-bapak di dieu sok nyusu osok oh batur ge osok si itu budak molohok ngarti teu neng bo padahal eta kabeh kewajiban bapak-bapak kurna manu sasapu bapak-bapak nu ngepel nyeseuh ge ngasuh budak nyusuan budak maknya bapak-bapak nyusuan budak atuh mun budak cacingeun atuh tapi daknya nyusuan itu sok tingali dina bab fikih bab hadonah bab rodoah itu kewajiban bapak-bapak buktina ketika terjadi perceraian bapak tetap wajib menghadapkan ibu selagi eta mantan istrina masih keneh nyusuan nu jadi budak nah jadi nyusuan teh kewajiban bapak-bapak ngan kulantaran bapak-bapak teu bogaeun nen maka pasrahkeun kanu jadi istrina ibu mah nu penting di dapur sing bisa mas dareupeun cermin sing cantik di bed miluan atuh di dapur sing bisa mas hareupeun cermin cantik di bed deukeuteun salaki daek ngadangukeun papatah salaki aing ngadangkak wae ieu teh kumaha ngahiyeung wae deui ngadangukeun papatah salaki ai paur balik ngaji engke tengah peuting kieu anu si ibu bapak dia teraskeun ieu teh geuning geus jam 1:30 lajengkeun kapun bojo sieun kudu ngadangkap sallallahu wasallam ala nabi Muhammadin wa alihi
wa sahbihi ajma. Kurang kompak sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma. Doa Rajab Allahumma fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasid. Sawang sulan deui Allahumma fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Mugi Gusti ngaberkahan sasih Rajab sareng. Mugi Gusti ngadugikeun kana sasih Ramadana. Sallallahu Sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'ina. Allahumma sholli wa sallim. Luar biasa Mustami, sangat kompak alhamdulillah. Sanajan tiung nu dipake beda-beda warnana, acuk nu diangge beda-beda warnana, tapi sadayana tujuan sami sejatolabul milarian. Tiungna beda-beda warna berem, aya warna bodas, warna hidung, warna biru, anu gendut. Nu gendut aya teu kudu seuri, nu gendut aya. Alhamdulillah dipaparin gendut teh eta teh ciri barung. Sing jawab ciri barung. Bantuan ciri barung. Anu begang aya, anu kuru nu begang aya. Alhamdulillah dipaparin begang ge ciri lobahu. Hulang ece. Astagfirullahaladzim, makanya loba begang disebut loba hutang cenah ece. Parah pisan orang dia. Memang gaduh hutang gaduh. Sing jujur gaduh hutang gaduh. Kreditan gaduh. Eta tiung dipake lunas encan. Encan katingali nu can lunas mah tiungna ge nyengsol. Ngadon dibalenerkeun. Luar biasa alhamdulillah. Mudah-mudahan setiap sampai dilengkahkeun kurang sadayana, pandangan dipatkeun kurang sadayana sejatolabun sing jadi wasilah dihampura dosa-dosa orang sadayana ku Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kunaon pangna urang penting na kudu milarian ilmu, kunaon pangna urang penting na kudu punten salah sawios keterangan nyibatkeun palaula bi ilmil ulama lasran naskal bahaim. Andai kata di zaman ayeuna jalma geus hararese datang ka pangajian, jelema geus embung datang ka masjid, teu hayang datang ka madero, ngajauhan ka para ajeng, keheul ka para ajeng, teu hayang ngadengekeun papatah ti para alim ulam, yakin hirupna bakal hina, yakin hirupna bakal sesat, leuwih sesat tibatan sato. Naudzubillahi min matak nesok ngaji sing balaner bengpengker alit neng, bengpengker sakola keneh sok ulah aya aturan beres SD beres ngaji na. Naudzubillahi min neangan ilmu sing ben ulah waka bobogo. Naon sababna? Apalah arti bobogohan kadituna bakal pet pada waktunya. Betul henteu? Betul henteu? Naon deui ayeuna bobogohan? Terkadang bobogohan jeung saha kawin jeung saha aya anu kitu. Bobogohan 5 tahun ih kawin jeung si Besti aya. Harusnya edan tinggalin. Tapi da cek si Neng teh, ya Allah teh haji hese merupakan kenangan terindah teh. Bila yang tertulis untukmu adalah yang
baik kan ku jadikan kau yang terindah dalam hidupku. Eta ini ngiluan tingali. Bu, tong sok loba alasan ketika datang pengajian teh mun disamper pengajian alasannya risang tecarakan nati ketokan gutak kegitok si gajal mah aya anu edan nu make tiung naon merah hati wing atuh sia aja anu teu sopan ka ajengan. Terkadang ieu mah aya ketika rek pengajian teh loba alasan saka disebutkan cucian piring encan 1000 alasan lamun disamper pengajian tecarakan dangdutan jauh oge kuku rusukan alasan baju nacan garing atawa loba cucian piring aya tamu anu sumping atawa api-api gering Senin Selasa waktuna usaha Rebo Kamis bagian belanja Jumat Sabtu sampai Minggu bagian Bang Emok melulu aya anu kitu aya aku berjanji aya anu mana sia Alhamdulillah ya Allah ieu meuni pinuh kieu na meja kumaha caritana Bapak meuni seueur pisan meuni komplit punten makana ieu aya jeruk sagala aya apel sagala ieu mah dibahankeun Bapaknya punten nepi ka mana bieu teh nepi ka mana nepi ka mana Allahu Akbar. Bu pentingna urang ngaji malah mandar urang jadi jelma anu soleh lain jelma anu salah betul sabab aya jelma anu salah aya jelma anu naon soleh betul henteu jawab kurang sadayana aya sol aya sal jawab ku sadayana siap soleh ngaku soleh sama dengan ya soleh ya salah benar ya teh salah soleh ngaku soleh sama dengan salah ngaku soleh sama dengan salah ngaku soleh sama dengan geus palir tah ceu teh aing mah lieur nu penting mah urang hayang jadi jelema anu mudah-mudahan urang sumping ka tempat anu mulia sejak milarian ilmu sing jantan turunan anu soleh solehah ya Allah ya Rabbal utamina mungi ayeuna kaleresan pengajian aya digabungkeun sareng memperingati di Isra Mi'raj keunana baginda Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi dina kaping 7 likur sasih Rajab nuka catur numut kaol anu masyhur Kangjeng Nabi teh disaur di papagku mala nyandak burok nuka lempang teh kawas kilat tutunggangan Nabi geuning ibu ngaharulang bae bangun-bangun teu bari teu bisa bener jujur teu bisa sing tarik teu bisa dulu aku suka padamu dulu aku memang suka edaan panonna alus irung alus biwir adi tempot ti hareup ti gigir ngan hanya kalakuan gunta aganti atau sirikna nah aku naon nu geulis lobanu nah aku naon nu bangor lobanu siga nama asa aing bisa apa yuk tungtungna tuh kan Kajang Aceng di Maredan mah bisa cek kuringnya Bu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi
di Isra di Mi'rajkeun ku Allah Subhanahu. Urang wajib percantan, wajib ngimankeun yen Rasul parantos diisrokeun di Mi'rajkeun ku Allah. Sakumaha dina kitab Jawhar Tauhid disebutkeun wajzim bi mi'rajin nabi marau wa barian li Aisyah mimma romau. Sanajan urang teu pernah diri langsung kejadianna, sanajan urang teu apa langsung pas harita kejadianna, tapi urang wajib ngimankeun yen Rasul parantos diisrokeun ku Allah di Masjidil Haram ka Masjidil ti Mekah ka kurang tarik ti Mekah Palestina cek saha Madinah tarik bari salah cek ari Masjidil Haram aya di mana? Palestina cenah. Masjidil Haram aya di mana? Di Mekah cek. Masjidil Aqsa aya di mana? Palestina. Berarti Rasul itu diisrakeun ku Allah di Mekah. Nah ujug-ujug jadi Madinah. Da urang mah refleks mun nguping Mekah pasti jeung naonana. Bu, Ibu, upami ibu sadayana, bapak sadayana ditakdirkeun ku Allah sumping ka kota Mekah. Amin. Siga nu embung aminan teh. Amin. Balikan deui kurang taring. Upami ibu bapak ditakdirkeun ku Allah tiasa sumping ka kota Mekah. Teras ibu sumping ka kota Mekah, teras lebet ka Masjidil Haram, pasti ngadoa Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam sareng saterasna. Teras naik eskalator lip anu berjalan ibu teh netep payunan Ka'bah. Allahumma zid hadal baita tasyrifan wa ta'liman wa takriman wa takriman. Terasang terasna ibu upami tos ngadoa payunan Ka'bah, tos tawaf ngelilingan Ka'bah, tong hilap tingali ayat tihang-tihang Masjidil Haram dipengker aya hiji warna anu beda. Rata-rata tihang Masjidil Haram itu warna bodas, tetapi aya hiji tihang warnana beda semu kaberem-bereman. Diabadikan dugi ka ayeuna eta tihang teh, diabadikan dugi ka ayeuna eta tihang. Kunaon dibedakeun? Ternyata eta tihang tilas kapungkur Rasul nalikeun kana burokna ketika di Isra di Mi'rajkeun ku Allah Subhanahu. Numawi mudah-mudahan sing tiasa ngalaman ka Mekah sadayana. Urang tingali saksi sejarah Rasul kapungkur ieu geuning tihang teh, ieu kapungkur Rasul nalikeun kana burok teh, ieu geuning warna tihang teh. Nya ya Allah, mudah-mudahan aya nasib sadayana tiasa angkat ka kota Mekah. Ya Allah ya Rabbal sim kuring alhamdulillah tina sataun merakatan ngangkatkeun umroh ti luang sulan sataun teh nyanak jamaah sim kuring nyanak jamaah istri pameget nyanak kuring sareng pelancek sareng caroge panginten di sarangan margi di ditu mah aya tempat anu khusus pikeun istri, aya tempat anu khusus pikeun pameget. Jantan upami pembimbing istri deui urang teh moal gabda taros orang hoyong ka Mekah, sing tarik sing jujur hoyong ka Mekah, boga duitna atuh rek kumaha indit cek syariat ka Mekah teh kudu make pesawat cek saha duit tah kakara pesawat tina besi ece ari ece kunaon karena duit wae mata duit tara rasaan ieu teh. Ya Allah ya Rabbana ya Karim da nya cenah naing sagala rupa ge ayeuna mah butuh kunaon? Meuli beas make dengan sangu make rajaban ge mawa panggungna ge make sound system ge make anu ngaji na oge jelema. Astagfirullahalazim, salaki uing disebutkeun duit nu ngaji mah ece jelema ngan beukieun sangu. Ya Allah eta si aki kan pas duit wae. Bu, ibu upami ibu hayong ka Mekah, bapak hayong ka Mekah, sim kuring gaduh jampena dituturkeun moal. Bismillahirrahmanirrahim. Lamun urang aboga apa nyakit datang ke rumah sakit bade berobat tapi henteu daftar dipariksa moal diobatan moal
cager moal atuh aja cenah abdi teh dokter nah abdi teh diperiksa wae abdi mah teh jam 6 datang ke rumah sakit teh abdi mah teh jam 7 datang ke rumah sakit teh nah ari batu karek geus diperiksa deui eueuh daftaran teh atuh rek kumaha diperiksa betul urang teh hoyong ka kota Mekah hoyong tawaf ngelilingan Ka'bah hoyong sa'i di Safa ka Marwah urang teh hoyong terang hoyong makom Rasul hoyong sumping ka makom Rasul ka kota Madinah kunaon eueuh teh indit wae kunaon bapak teh dipanggil wae eta geuning apal kunaon teh daftar wae eueuh duit deui wae bu palebah deui punten bu bapak ulah leutik hate ka Allah naon sababna Mekah Madinah lain boga kerajaan Salman Mekah Madinah lain boga kerajaan Arab Saudi tapi Mekah Madinah gaduh Allah subhanahu sakira-kira can aya artos datang ke travel mah sok daftar ke langsung ke Allah dat nu ngagaduhan kota Mekah dat nu ngagaduhan kota Madinah daftarkeun langsung ke Allah iraha ketika geus beres salat seueurkeun sholawat haji 11 palikan ketika batur keur jempling urang nyaring ketika batur keur tibra sok urang hudang salat tahajud walau rakaataini sanajan 2 rakaat rekeskeun tidinya ka Allah suhunkeun tidinya ka Allah wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda bukankah anjeun teh hayang tempat mulia mungguh Allah bukankah anjeun teh hayang naik darajat bukankah anjeun teh hayang sakabeh dihasilkeun pamaksudan sok pentaka kami ketika batur keur jempling urang nyaring matakna sing daek hudang tipet osok hudang tipeuting sing jujur osok hudang tipeuting arek naon si arek ngompol nya geus ngompol kumaha sare deui berarti encan ombeh can dicalana deui paingan cucunguk napal aing boga sayang anu anyar cucunguk astagfirullahaladzim paingan ngalewat di beu hang serungkul ka ngajengan Aceh nepi ka mana bieu teh nepi ka mana bu ibu naon atuh nu janten sababiahna Rasul diisrokeun ku Allah Rasul dimi'rajkeun ku Allah nu janten sababiah pangna Rasul dimi'rajkeun ku Allah adalah ketika dina eta tahun Rasul itu dikantunkeun wafat ku istri tercintana nu mawi dina eta tahun disebut tahun amul huzni tahun kesedihan rek teu sedih kumaha Rasul dikantunkeun wafat ku istri tercinta istri anu paling setia istri anu berkorban luar biasa istri anu teu koret kanu jadi salak nah hanya menikah langsung cenghar gitu bu ibu saking kesetiaan Siti Khadijah Rasul ketika anjeunna di gua Hira nampi wahyu teras-terasan di antaran tuangan bahkan jarakna henteu caket tapi jarakna jauh jarakna jangkung jarakna tapi senantiasa Siti Khadijah teras-terasan masihan tuangan itu ciri istri anu soleh nu mawi pantas Siti Khadijah dijantankeun istri pertama nu masuk ka surga hoyong urang lebet ka surga sing tarik hoyong urang lebet ka surga ibu kudu siga Siti Khadijah nu teu pernah ngalawan ka salaki nu sok ngabungahkeun ka salaki ibu ketika Siti Khadijah sumping Rasul ka bumi baiti jannati rumahku surgaku cantik payuneun caroge seungit payuneun caroge dangdos payuneun caroge saha Siti Khadijah turutan ku urang ulah nepi kakeun salaki urang balik ti panyabaan 2 bulan teu bagi pamajikan datang ka imah kuduna baiti jannati ieu mah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ningali pamajikan siga jurig rek teh siga jurig kumaha buuk 2 minggu can dikeramas Pak Amna cak ka ditu ka dieu tuluy eta kasarean di tengah imah sarena teh make daster haik daster teh meuning nyingsat teh katingali urut budugna bahkan ya Allah ya Rabbana ya Karim kelekna kaditu ka dieu eta rambut katingali ya Allah ya Rabbana ya Karim nu paling parah eta kutangna talina disambung ku orlet tapi cek salakina da aing teh rindu urang teh sono anu jadi pamajikan ditangkep ku salakina ngajerit
eta orlet na nyuhal ka salakina. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, pas dicium teh salakina ngabudah aya autan ka dahar. Bu Robi sing bisa ngabungahkeun kanu jadi salaki. Mun ibu balik rajaban can Robi wae, balikan deui rajabanana. Betul nu mawi sing sae kanu jadi salaki. Ketika salaki ibu rek ka sawah, anterkeun nepi ka lawang panto, pasok dianterkeun. Astagfirullahalazim. Bu ari ibu ka salaki manggilan naon? Mami, papi. Kan zaman ayeuna mah mami, papi, mimi, pipi, mama, papa. Mun aya nu nyebut awena bunda, lalakina panda eta. Anterkeun ku ibu nepi ka lawang panto. Mami, cek salakina, "Ya papi, papi mau ke sawah dulu. Papi mau ke kebun dulu." "Oh, siap sebentar papi. Mami siapin dulu pacul buat papi. Papi jangan lupa pakai duduk kuy. Takut nanti papi kehujanan. Papi hati-hati di jalan ya." Dicium salaki meh ka sawah. Osok itu tarasia. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Ada tara ka sawahna oge. Bu nepi ka mana bieu teh? Bu, urang nyium kanu jadi salaki, nyium kana tarangna salaki geus balik ti sawah bari kapanasan, bari kesa ngokoprot dicium ku urang eta ibarat nyium kan Hajar Aswad. Pertanyaan, Hajar Aswad aya di mana? Di mana? Di Mekah. Can karuhan urang bolak-balik ka Mekah bisa nyium Hajar Aswad. Urang can bisa ka Mekahna, can bisa nyium Hajar Aswad langsung. Ciuman salaki urang di imah, aku di hideung. Nah. Si ibu balik ti dieu rek dimanfaatkeun rek diamalkeun. Mun geus manyun ti dieu mula. Balik ka imah salaki teu pangajian digablokkeun pantona, bapana keur nonton TV. Eta cek salaki nah pamajikan balik kaji jadi gelo kieu cenah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim. Bu Neng, Bu ulah ngalau komo nyarek sok aya nu ngalawan ka salaki sing jujur, sok aya nu ngalawan ka salaki aya nu molototan sok aya nu nyarekan sok aya anu mana astagfirullah sok dibukakeun. Mangdudan ududan mangdudan naik taksi hujanan pangajian sok pangajian kasalaki sok ngalawan eta kasalaki sok ngalawan kasalaki sok nyarekan kasalaki sok molok alamun salaki teu bogaan kompak kabeh ge kumaha duit. Betul? Di Garut akur kumaha duit? Akur? Patak jujur ditaruh ku sim kuring, mending duit mending salaki. Sing tarik mending duit mending salaki. Duit. Astagfirullahaladzim, tingali Pak aliran sesat tungku duit cenah. Ibu sing jujur, mun ibu boga salaki ibu lamun gawe di lembur 500.000 gajina, kitu ge mun aya nu nyitah. Tapi lamun di luar kota gawena 5 juta ditransferkeun ka ibu ngan teu balik salakina, mending duit 5 juta, mending 500.000. 5 juta, mending salaki mending duit. Duit deui wae duit. Allahu Akbar. Paingan atuh paingan, cung ciripit ahai tulang bawang bibir mancung teu boga duit kasalaki ngajak perang. Mun salaki duitna carang kasalaki wung wang di dapur jadi trong-treng terang anak jadi kabarerang. Mun salaki loba duit kasalaki cuat ciwit bari gutak-gitak birit ngabibita sayang. Astagfirullah. Bu, ibu cek ibu teneng, ibu teh da alim ngalawan kasalaki mada ibu ge apal sok ngilu pengajian dosa eta teh hukumna komo molotap komo nyarekan ngan ibu bingung kumaha cara menanganina sabab teu saeutik zaman kiwari loba salaki nepi ka sebel loba salaki di zaman ayeuna teu merhatikan kanu
jadi pamajik nu cuek kanu jadi pamajik nu teu merhatikeun kahayang pamajik nu teu peka kana kahayang pamajik aya anu kitu nu mana jadi kaurang wae ya Allah bapak ayah punten bapak sakali-sakali mah pamajikan teh perhatikeun pak betul pamajikan teh ngurus di imah teh geus capek segala rupa ku pamajikan betul henteu bu matak punten bapak kunaon Allah nyiptakeun istri lain tina tulang kepala sabab istri dijieun ku Allah bukan untuk jadi kepala rumah tangga betul istri diciptakeun ku Allah lain tina tulang panangan sabab istri dijieun ku Allah bukan untuk disakiti betul istri dijieun ku Allah lain tina tulang sampean istri dijieun ku Allah lain tina tulang sampean naon sababna sabab istri bukan untuk diinjak-injak harga dirina betul istri dijieun ku Allah tina tulang rusuk sedangkan tulang rusuk deket nakan hate eta teh ciri bahwa sakabeh awe dalam dunia hayang selalu dimengerti hatinya betul henteu matakna ketika pamajikan camber main beli ati sareng daging meuli tulang jeung rorongkong kasalaki judang jeding hayangeun geulang aya anu kitu sing jujur aya anu kitu dipangmeulikeun teu ku salaki dipangmeulikeun teu ku salaki akur atuh ari kitu mah bu bapak pak araya sae bapak ngiring pangaosan meh bapak apal kana bab apakah meh bapak apal kana kewajiban nu jadi salaki punten di antawis kewajiban salaki adalah merhatikeun kanu jadi pamajikan tuangna perhatikeun bajuna ge dangdanna ge oh sok dipamerikeun baju ku salaki tara oh sok tara sing jujur oh sok tara iraha hidung sorangan cek si Aki cenah tinggal itu paingan atuh paingan salawe 25 sapu injuk dina meja awewe zaman ayeuna lamun nganjuk tarabe beja cek si Aki bieu cenah sok tarabe beja cenah punten pak ketika bojo bapak ceod belian pak heg pesen baj eta teh lain saperuna salah pamajikan bapak teu peka salakina padahal eta teh kewajiban salaki tuluy punten pancek tadi pamajikan teh kudu seung kudu geul jang salak ieu rek seungit rek geulis kumaha dibere modal ku salakina ge henteu betul henteu matak punten bapak-bapak mun pamajikan hayang seung pamajikan hayang geul pamajikan hayang glow beremot sing tarik beremot ku salak hidup ibu-ibu hidup ibu-ibu katakan yes untuk katilu kalina hiji dua tilu sing tarik hiji dua tilu astagfirullah si Aki sorangan karunya teh tambahan ulah rek nambahan sabaraha saur Rasul dina rumah tangga sapertoskeun nyanak benang atau nyanak rambut kuduaan mun hiji nyekelan nu hiji metot nu hiji ulah milu metot bisi pegat boga pamajikan kayak gitu mun ngacaprak ulah milu ngacaprak da capeyeuna pamajikan kayak nginum sorangan ulang-ulang nginum deui eta capek geus ngacaprak Rasul ge nyebatkeun neangan tisu we ridallahu birido zauji ari ridona Allah kumaha ridho salak da dengekeun najan ibu ibadah rajin maca Quran pangajian sodakohna polotot kasalaki
moal ditarima ibadah eta nol sabab eueuh ridho tinu jadi salak. Hidup bapak-bapak hidup. Tulungan itu ka mana bapak-bapak na aing. Aduh sin. Bu. Jadi lamun rumah tangga itu bukan hanya saling menyalahkan, tapi orang saling melengkapi. Lamun rumah tangga tidak dibarengi dengan ilmu, maka hanya sebatas rumah tangga. Pasangan lamun hanya sebatas berpasangan, hewan ge punya pasang. Mun hanya sebatas memiliki keturunan, binatang ge mempunyai keturunan. Mun hirup hanya sebatas makan dan minum, monyet ge sok dah. Naon bedana jelema jeung monyet? Buluan mesing jelema ge buluan da nya. Ngan bulu monyet mah digebodkeun, ari bulu jelema mah diencelo-encelo. Beda tempat beda ngaran. Monyet buluan dina sirahna bulu monyet, monyet buluan na beheungna bulu monyet. Tapi jelema mah beda tempat beda ngar. Dina sirah bulu rambut, hanapeun tarang eta bulu, hanapeun halis bulu. Astagfirullah. Manya mata buluan aja. Atur sabmeureun mata buluan mah. Ih nyeri meureun mata buluannya. Oh bulu mata ibu. Nu aya mah bulu bibir mata. Oh. Minta ngaji sing bener ger. Dina irung eta bulu. Innalillahi. Ibu daek boga salaki irung uluan. Eueuh bulu irung, eueuh. Nu aya mah bulu liang irung. Oh dewe. Luhureun biwir eta bulu. Hanapeun gadok bulu. Hanapeun biwir ieu saeutik bulu. Walisnya. Jawab ieu, apal teu? Taluk. Jawab ulah. Yakin jawab ulah. Bari dikupingkeun. Moal ngambek. Ieu hanapeun bibir saeutik ngaranna bulu dan. Bulu dan. Ieu kumis dan jenggot. Betak ngaji sing bener geura sok. Kumis dan dina kelek eta bulu, dina dada bulu, dina bujal bulu, dina aduh aya budak deh. Jaba kagok nunyuk ieu. Bantuan dina bitis, bulu bitis, geuning diliwat cenah. PR tuh budak geus kikieuan. Jadi di Cisaat aya PR Kang Ajengan neangan bulu nu kaliwat. Ya ternyata bulu ari monyet buluan, jelema ge bulu. Jawab sing tarik nu ngajawab mudah-mudahan sing sehat awakna amin. Ari monyet sok dahar tara. Ari monyet sok ulin tara. Monyet sok ka masjid tara. Monyet sok ngaji tara. Monyet sok berjamaah tara. Monyet sok salat tara. Jawab leuwih tarik mudah-mudahan leuwih lancar rezekina. Ari jelema sok dahar tara. Jelema sok sare tara. Jelema sok ka masjid tara. Sok ngaji tara. Jelema sok salat tara. Atau lamun ibu boga saraki dahar beki ulin beki ka masjid teu daek berjamaah eta pangajian salat oge nu kitu teh ih aing gitu bari nunjuk ka urang atuh neng teu sopan ge. Ibu
atuh lamun ibu bagas sarakit teu daek we salat berarti ibu tunggal peuting sok sarejong. Sarejong monyet ari pas dikekepan geuning bulu kabeh. Jabang ieu na. Nih. Mana si bapak-bapak? Neng. Atuh namun neng boga kabogoh tar daek salat berarti neng teh sok bobogohan jeung bobogohan jeung monyet. Dibonceng beb, ayo beb. Ada plok jeung monyet. Naudzubillah. Kan baheula mah ayeuna bola bogohan teh ya Allah pajarauh ayeuna mah geus nyebutna ge mamah papa. Jeung kabogoh teh ayang. Beb. Ari geus putus babi. Ya Allah budak ngora ayeuna mah goyo buuk di buruman di konengan di lajaan sakalian juga belum sirah we. Anting batur mah anting di negara luar negeri di Eropa antingna berlian antingna emas ieu mah kawat sampayan din. Ya Allah naik motor can lunas ganti kenal pota di klakson tek kredit. Ada digas tes storan ai salat tara berarti lamun neng dibonceng kudu tara salat berarti neng teh ngadaplok di itu. Aduh ieu ngaji jadi kieu-kieu teuing ya Allah. Ipunten neng bapak ibu punten nemede diobrolkeun sanes heureuy sanes eta teh. Allah nyebatna Al-Quran jelema anu teu daek ibadah jelema anu teu daek ngaji ulaika kal an'am jelema anu teu daek salat eta jiga sato jiga heu mon. Aya kitu aya dina naon dina Quran surat naon Al-A'raf ayat sabaraha 178 terang teu ayatna bade ngupingkeun leres sok ngupingkeun ieu ayatna surat Al-A'raf ngupingkeun cicing 178 surah seri wae pan aing ekori ieu teh baheula orang juara internasional ngan kabeh pesertana kabur. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Deuleu eta ngaduaan. Ieu urang urat beheung geus ranteng ditah paeh we ka ajengan teh nya bade ngiringan bade yeuh ala bidzikrillah tatmainnul qulub zaman nu nyebut jenengan Allah nu dikir ka Allah itu ku Allah ditenangkeun hatena zaman nu nyebut lapad Allah di ku Allah diberkahan rezekina ari amin tarik tingali panangan ieu tingali Allah gitu engke lahum qulubun la yafqahuna biha nah lebih tarik walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha sing tarik mudah-mudahan nu leuwih tarik sebeki seueur rezekina sehat awakna nu teu miluan we kalah balam sing sentruk sia beuh batu mah Allah imaku Allah beuki bengo isuk tebokeun nu tentit
Ieu ciri-ciri itu ciri anu teu nyebut Allah ek bengo isuk. Matak tempokeun kegigireun ke ibu tingalikeun nya kiciu kieu. Tingalikeun eta ek bengo isuk. Mending nurutan mending bengo. Menang pahala nurutan mogan cicing wae atuh. Terakhir betuskeun bisi setruk. Ulaika kal an'ami balhum adallu ulaika humul ghafilun. Sok un eureun bengo ajengan geura ieu aya ini tukang tinggi ni saha teu tega aing nempona. Palon ngaburileng ieu teh rek eureun sieun bengo rek tuluykeun beak napas jaba beungeut geus pias. Ih aing kumaha nya ieu. Saur Allah nyebatkeun bahwa aya jelema diasupkeun ka neraka jahanam walaqad darana li jahannam. Loba jelema diasupkeun ka neraka jahanam kasiron minal jinni wal ins dibabet, dijuralit, dibebes, didur, dipeng. Iya, sugan jahanam di dia. Pan dipenggal, maunya dipenggal atem. Dipenggal, tarik. Sirahna gogo rolong eta sirahna getihna acret eta getihna pejitna acak-acak eta pejitna daek udah jak gelo eta na antung-an eta na naon eta ibu pan keur ngomongkeun jahanam ieu dengan cungar cengir wae kumaha kunaon diasupkeun ka jahanam kunaon Allah langsung ngawaler eta jelema di duniana lahum qulubun boga hate tapi teu hayangeun nampa beneran boga panon emungeun diajak bener boga ceuli teu hayangeun ngadenge bener diajak ngaji teu daek diajak kapan rasah teu daek diajak salat teu daek. Ulaika kal an'am cek Allah jelema nu kitu jiga sato jiga hewan jiga binat jiga mon balhum adol bahkan jelema nu teu daek salat cek Allah itu lebih sesat lebih hina daripada mon. Emosi aing tah bohongan weh dengan salat 5 waktu tah sesuai judul kan awalu ma yuhasabu minal abdi inna rabbihi yaumal qiyamah. Pertama kali ditanya engke poe kiamat lain emas reuncem sabaraha puluh gram lain mobil mewah di mobil garasi sabaraha unit lain sabaraha penghasilan per bulan sabaraha puluh juta lain ditanya ku Allah di akhirat nyaeta salat osok alpatara bener apa henteu salatna eueuh deui nu ngajarkeun kajaba ajengan nu deukeut jeung urang betul teh tak sok di madrasah sing bener diajarkeun salat sa eta nu bakal ditaruh isukan ida saluhat sairu amalih wa ida fasadat sairu amalih mun bener salatna maka amal sejen bakal diterima ku Allah 0
besar sanajan Mekah bolak-balik, rajin puasa, tadarusna tamat we, sedekah panggedena, salat teu bener nol, moal diterima ku Allah amalna. Bahkan ketika Allah miwarang ibadah puasa, Allah nitipkeun eta ayat ka malaikat Jibril. Ketika Allah miwarang ibadah haji, ku Allah nitipkeun ayatna ka malaikat Jibril. Ketika Allah miwarang sadayana amal ibadah perintahna dititipkeun ka malaikat Jibril. Tapi ketika Allah miwarang salat teu dititipkeun bu, teu ku Allah berjalankeun, diisrokeun, dimi'rajkeun, ditaekeun ka Sidratul Muntaha, ka Rabb mustawan, dipanggil rasulna ku Allah. Ciri bahwa salat itu hal nu penting. Kita kira-kira lamun teu dititipkeun penting apa henteu? Penting teu? Teu dititipkeun ku Allah salat. Luar biasa jodoh panitia. Jadi orang suhunkeun ka Gusti ku salat, ku istighfar. Wasta'inu bisobri wassalat, suhunkeun ka Allah sagarupa ku ngalangkungan sabar jeung salat, seueurkeun istighfar. Komo ayeuna kaayaan tos luar biasa, bencana di mana-mana leres teh, dunia keur bergejolak, Amerika geus ek perang ayeuna teh, tah deui asli bu. Ayeuna ekonomi di berbagai negara tos mulai tidak terkendali. Eueuh deui kajaba urang suhunkeun ka Gusti, ya Allah sing jadi putra abdi nu bisa ngajaga salat. Robbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Ibu, bapak, Allah mau nurunkeun bencana, mau nurunkeun musibah, lamun di eta lembur aya nu maraca istighfar. Wa makana muadibahum wa hum yastaghfirun. Cek Allah moal aya musibah, moal aya bencana, moal nurunkeun kami adab ka hiji tempat. Dina surat Al-Anfal cek Allah lamun eta jalma sok maraca istighfar. Kiteun-kiteun sadacan bubar urang istighfar heula bade. Mudah-mudahan Allah nang tayungan lembur urang. Mudah-mudahan Allah ngajaga keluarga urang. Allah mau nurunkeun adab lamun urang ngahadirkeun manah, ngahadirkeun Rasul dina hate urang cinta ka Rasul, kumi emut kana di Isra di Mi'rajkeun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuk urang istighfar sarengan bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal Rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan wa habli rizqan wasi'an watub alaina taubatan nasuh, watub alaina taubatan nasuha. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu sallallahu ala
Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi. Sakedap orang jemplingkeun suasana baham dibalemkeun mastaka ditungkulkeun urang ngadeus ka Gusti diajar dina manah urang badanten kadat entos nyiptakeun alam semesta nyiptakeun urang sadaya dat nun terang nu ngartos kana gerentes manah urang. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, dina penghujung sasih Rajab tos lebat Saban di acara nu mulia abdi hadir sadaya, abdi sanes jalmi nu mulia, abdi sanes jalmi sae Gusti terang kumaha abdi nu saleresna. Gusti nu terang kana naon rupi laku lampah abdi. Tiasa wae abdi nyumputkeun kagorengan payunan tatanggi kula wargi. Abdi tiasa nyumputkeun kaawonan payunan murid-murid abdi. Tapi di hadapan Gusti natra jelas kumaha kalakuan abdi. Abdi nu tukang duraka, abdi nu tukang maksiat. Gusti terang abdi nu tara bener dina ibadah. Tapi bageurna Gusti, nyaahna Gusti, teu dibolekerkeun kaheban abdi. Dihargaan ku batur, inung nyaaheun keneh, babaturan ngahormat, tatangga ngajenan pasangan masih nyaah, sanes sepeda abdi sae, sanes sepeda abdi sae. Dihargaan ku batur teu aya kasaean di diri abdi ngan pedah batur teu terangeun gorengna abdi, teu diebrehkeun teu dibolekerkeun ku Gusti kakirangan abdi payudon batur. Ya Allah, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bageur Gusti, abdi hirup keneh, baham ieu ngobrol keneh. Kaditu kadieu ku Gusti abdi diwirpilikan dirizkian keneh. Ya Allah, nugrahan luar biasa. Tapi abdi dorim ka diri sorangan. Ya Allah, ampunten dosa abdi. Aya waktuna, aya mangsana sagala rupa ge moal kieu salamina. Aya waktu soca ieu bakal peureum, sampean ieu bakal eureun usikna, cepet ieu bakal eureun ngupingna baham, ieu bakal repeh moal ngobrol deui. Aya hiji dinten abdi bakal digarotong, di marandian, di solatan. Dina poe harita harta banda moal dibabawa, anak incu moal mimilu,
pangkat jabatan moal dicacanak bakal dan amal nu bakal marangan abdi. Ya Allah, duka sabaraha sasi deui abdi ngarengha, duka sabaraha dinten deui abdi hirup, bilih abdi pondok umur. Bilih abdi pondok umur ya Allah, maotan abdi husnul khotimah. Maotan abdi husnul khotimah ya Allah. Kuatkan keimanan abdi sadaya ya Allah. Kuatkan keimanan abdi sadaya ya Allah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim ya Rabbana ya Rahim, upami na aya keneh kasempatan abdi enjing hirup, panjangkeun umur abdi, panjangkeun umur abdi bari sehat ibadah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, manfaatkan ilmu abdi sadaya ya Allah. Berkahan milik rezeki abdi sadaya, paparin kalancaran dina urusan abdi ya Rob. Cobi sadayana bayangkeun ibu Rama urang wajahna, bayangkeun kumaha perjuangan ibu urang. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, abdi sadaya gaduh pun biang, gaduh ibu nu ngakandung, salapan sasi abdi kantos ngaheurinan patuangan emak, salapan sasi abdi kantos nyebabkeun anjeunna peungap, capek, berat, lungseh dilawan ku anjeunna. Pun biang ibu abdi, mamah abdi nu pangheulana nyabak patuangan, ngajak ngobrol ke abdi waktu abdi na kandungan. Di waktu batur can aya nu wawuheun, batur can aya nu kenaleun, anjeunna nu pangheulana nyabak patuangan abdi di obrolan, di usapan. Gorowok anjeunna waharewos bager, anak emas sing sehat, sing gede milik, sing loba ilmu. Pun biang nu pangheulana ngadoakeun abdi, emak nu pangheulana ngadoakeun abdi. Anjeunna nu pangheulana usapan, ngajak ngobrol ka abdi ya Allah. Ya Allah ya Rabbana ya Karim, barang brol abdi lahir teu dipiceun, teu dialungkeun, keur orok abdi diibakan, dieyong dibedong ku anjeunna mamah abdi anu sering abdi miceun geugeuleuna pangkonan anjeunna. Emak indung abdi, batur nuju tibra, pun biang pangheulana gugah kageingkeun ku nangis abdi. Emak mama abdi di tengah wengi sering nyaring mepende usapan
ngalawan tunuh nepi ka subuh mepene abdi ya Allah tengah wengi anjeunna sok mepene abdi mama abdi dua tahun abdi nyadap Cipinarep nyusu ke anjeunna era capelung saya dilawan dan nyaha ka abdi budakna mama nu keprak-keprak masak nyiapkeun tuangan jang abdi tos emam tilasna dibersihan ku anjeunna angoan abdi diberesan ditilepan tosna diseusehan ku anjeunna ya Allah agung jasa mama moal tiasa kabales jasa anjeunna ya Allah apunten abdi teu acan tiasa ngabingahkeun anjeunna ya apunten abdi ya Allah kabayang katingali keneh kumaha wajah bapak abdi bapak anu sering papanasan hujanan ucur kesangna seep tanagana milarian artos kanggo bekal abdi bapak abdi ditunyak-tunyuk ku batur di munah maneh angkat jungjung punggal panggul empai jalan mentas walungan milarian artos yang ngebiayaan abdi agung jasa ma bapak abdi ya Allah agung jasa anjeunna moal kieu abdi mun teu aya ma bapak abdi moal hirup abdi mun teu aya aranjeunna ya Allah agung ku ageungna abdi aya tanaga kalah rumah tangga jongjon paduduaan jeung pasangan abdi ninggalkeun ibu Rama tebih ku abdi ditinggalkeun anjeunna jongjon abdi paduduaan ngebangun rumah tangga teu kabayang meureun emak bapak keur nyalira di lembur eueuh nu maturan jadi bayang meureun emak teh keur nyeri sampean jadi emot meureun bapak keur nangkarak sorangan eueuh nu maturan apunten abdi ya Allah abdi joledar tarang ngaulan abdi tara nolongokan telepon ge tara hiji waktu abdi uwih ka lembur seueur jalmi ting rariung di buruan ningali abdi ka tengah bumi ternyata aya menuju dibungkus ku samping kebat terus diibakan bade disolatan ngagorowok abdi mah bapak teu nembalan terus teu aya ti kieuna anjeunna teu kabujeng abdi menta hambura kabujeng teu aya teu kabujeng abdi ngundang senyum gembira napa mun teu anjeunna ya Allah kabujeng teu aya anjeunna ya Allah ngapunten abdi ya Allah ngapunten abdi dina wengi nu mulya
Abdi nyuhunkeun ka Gusti. Ya Allah, hapunten mamah bapa abdi. Mama abdi jami biasa, hapunten dosa anjeunna. Bapa abdi jami biasa, hapunten dosa anjeunna. Tos teu aya ti kieuna. Tos teu aya ti kieuna. Cangkeun alam barjah anjeunna. Cangkeun alam barjah anjeunna ya Allah. Nu aya keneh Ibu Rama abdi panjangkeun yuswana. Panjangkeun yuswa anjeunna. Angkat martabat Ibu Rama abdi ya Allah. Sehatkeun dohir batin anjeunna. Abdi sadaya hadir ke rumah tanggi, islahkeun rumah tangga abdi sadaya ya Allah. Solehkeun anak turunan abdi, solehkeun turunan abdi, solehkeun murid-murid abdi ya Allah. Santri-santri abdi sarolehkeun ya Allah ya Robbana ya Karim. Sadaya nu hadir gaduh kahoyong, hasilkeun maksana. Guru-guru abdi paranjangkeun yuswa guru-guru abdi ya Allah. Sehatkeun dohir batin anjeunna. Hadir ayeuna anu ngiri ngabantos kana terwujudna ieu acara. Para agnia anu ngabantos ku tanagi, ku materi, ku emutan, gentosan kasayan aranjeunna ya Allah. Hasilkeun maksana. Jantenkeun ieu kasayan tawasul di barokahan milik rizkina. Hadir ayeuna nu gaduh permasalahan ya Allah paparin enggal jalan keluar tina masalahna. Hadir ayeuna nu gaduh pakasaban paparin berkah kasabna. Nu teu daramang enggal paparin sehat tina sagala panyawatna. Jantenkeun ieu Rajab, jantenkeun ieu acara, janten saksi abdi cinta ka Rasul, janten saksi abdi hoyong disapaatan ku baginda Rasul. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana wa hasir maqasidana sawang sulane Allah. Fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana wa hasil maqasid. Mudah-mudahan urang geng barokah sadayana amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin rahimakumullah pidoana insyaallah panginten simkuring bisa kita seueur jadwal kaditu kadi anu kada dituntaskeun mugi-mugi disehatkeun sadayana. Mudah-mudahan ku Allah dipaparin panjang yuswa.
pidoana di pesantren simkuring teras-terasan nuju pembangunan asrama putra asrama putri teras-terasan ibu bapak bilih bade mondokeun murang kalina bilih aya yatim atau lafidu apa anu terkendala biaya insyaallah dibantos di ditu di pesantren sareng sakola ngawitan ti SD SMP sareng SMA araya mudah-mudahan ibu bapak nu bade maksa dengan pesantrenkeun diantos insyaallah sing kareng ilmu anu manfaat saterasna simkuring hanya ka dieu ayeuna nya kalender supados naon terang bahwa orang kantos silaturahim ka ieu tempat anu mulia mangga panginten ibu itu dibagikeun ke kalenderna nuakan geuing wakabubar panginten nya balihan mah acan aya doa sanes kantenna panginten ke dibagikeun ku sadayana ku santri-santri ka ibu-ibu sadayana mung gentosan kangge cetakna Nubawi eta panginten niatan orang sodako sodakohna mangga eta bade sawaraha mung panginten biasa mah 20.000 mudah-mudahan sodakoh ibu sadayana digentosan ku Allah kalawan gentosan anu berlipat ganda amin ya Allah ya rabbal alamin mangga panitia tiasa giring dibantos sadayana rupina panginten satu acan bubar simkuring bade iktidar nyuhunkeun hapunten tina sanes kanten kalepatan tangtos seueur lepat ti simkuring sareng pun bojo seueur kalepatna eta makabodohan nyalira bade dihapunten alhamdulillah aya bae leresna eta mati Gusti mudah-mudahan sing janten hidayah taufik kang sadayana mangga on ibu bapak anu ngiring ngabantos mudah-mudahan ku Allah diberkahan rezeki milikna atuh da cenah teu gaduh artos abi mah canak we kalenderna kadinya dianggo janten wasilah sing manfaat sakitu panginten seueur lepat kabodohan sakali deui nyuhunkeun hapunten nging wakabubar ibu ieu aya keneh acara doa pangintennya aya keneh acara doa sareng eta mangga bilih priyogina sakitu anu kapihatur wa kun akhi lil mubtadi musammiha wa kun li islahil fasadi nasiha wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.